ifadata wal istifadata wal hasa ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wa du'a ilal huda wa dilalata alal khairi ibtigha'a mardatihi wa thawabihi wa qurbi urang moal hasil ilmu anginku kena perkara hiji kacerdasanana pekunakeun sanyana kudu luhur samamatna sabar jeung apik akhlakna kudu tekun diajarna jeung kudu cukup kekerna guru nu bener alina waktuna ge kudu lila santri teh calon ulama tugas anbiya mumpung jumanang guruna aya kasempatanana kudu hasil sadayana. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana wa nafa'ana wa bi'ulumihi ila hadratin nabiyyi Mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa ali baiti ajma'in wa jami'i syuyukhina wa masyayikhi syuyukhina khususan Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani wa khususan ila Syekh wa mursyidina Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad wa khususan ila Syekh wa mursyidina Syekh Ahmad sahibil wafat ajil arifin wa ila jami'i syuyukhina wa masyayikhi syuyukhina khususan ila Muhammad Syatibi Muhammad Qurtubi Kiai Haji Abdul Hamid Majid bagus bakri bintu bagus yang sempurna wajib Muhammad wa yang sering wajib wasrati wa syarri wa sabsi ya sabsi wajib bersabda Allah yang lepas wajib betul majid saja majid suruh sana kerana sunnah Allah Syekh Muhammad bin Syekh Muhammad Zain Abdin Bazul Ashab Allahumma amtar lana min qutul arifin Allahumma nasalluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ikhwan Allah. Ini dendam. Babul mubtada wal khobar. Halaman 15. Ya, ini udah disuruh bisa. Kita dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Babul mubtada'i. Halaman seberapa? Halaman 15. Utawi iki iku bab sewiji. Hale tetep ing dalem martela akan mubtada wal khobari lan khobar. Bulan kemarin teh bulan tengah ngaji. Ramadan yang nanti sawal Bayagung. Bayagung mau pandai tak benci. Al mubtada'u utawi aran mubtada iku huwa utawi ieu ya, mubtada
Iku al ismu isim. Iku al ismu isim. Kitab nama? Rep, kita kembali kitab ini. Al ismu isim al marfu kang diropakeun bokan itu berarti. Al marfu kang diropakeun. Al ari kang sepi anil awamilil lafziyati saking piro-piro amil kang bangsa lafaz. Ayo si Neng mana? Bisa kita kan dia kan wal khobaru utawi aran khobar iku huwa utawi ya khobar iku al ismu isim al marfu kang den ropaakeun al musnadu kang den sendeakeun. Di sini nanti akan ketahuan kan ini kan sebelumnya tarif yang dirat oleh ulama ahli mantik wa indahum min jumlatil mardudi antadkhulal ahkama fil hududi. Itu alasan tidak boleh di dalam tarif itu memasukkan hukum. Di dalam ilmu mantik seperti itu. Syekh Sun Haji radhiyallahu anhu beralasan bahwa ini untuk kalangan ibtidai. Jadi orang ibtidai itu tidak akan tahu satu perkara tanpa tahu dulu hukumnya. Itu tarawakananya keun eta ngaranna saha. Eta saha ya pamajikan urang. Itu hukum ngaranna si Neng gitu. Lain ieu ngaranna Neng kaburu diheroan di goblok pamajikan aing gitu. Oh, atuh hampura karena mah kitu. Tarif heula kakara hukum. Nah, ieu hukum heula kakara tarif. Cek ulama ahli mantik mah dilarang teu kengeng kos kitu teh. Lalu bagaimana alasannya? Ini untuk ibtidai. Tetapi dengan kita mengkaji ilmu julumiyah versi tasawuf, kita akan mengetahui dulu. Karena dalam tasawuf kan marfu berarti sesuatu yang sampai kepada Allah. Gitu. Jadi akan ketahuan di dalam ilmu tasawuf. Loh, berarti orang tasawuf itu orang ibtidai dong. Dan begitu nanti pertanyaannya. Orang tasawuf itu orang ibtidai dong. Nah, nanti ada penjawabannya. Ada bidayatus salik, ada nihayatus salik, ada bidayatul wasil, ada nihayatul wasil. Sedangkan fabidayatus salik, nihayatul wasil. Awalan untuk orang awam itu adalah puncak untuk seorang yang sudah sampai kepada Allah. Jadi seorang wali itu bukan pakai pakaian aneh. Pengersa apa enggak aneh, bajunya biasa aja. Karena apa? Bidayatul salik itu nihayatul wasil. Begitu. Jadi antara bidayah dan nihayah bagi seorang wasil kepada Allah, perbedaannya adalah pengalaman dan bukan berpengalaman. Ada orang yang baru berangkat kepada Allah atau bidayah gitu atau ini hayatnya ada orang yang sudah sampai kepada Allah. Orang yang sudah sampai kepada Allah itu justru membiasakan dirinya seperti orang yang baru berangkat. Makanya kadang-kadang wali itu tidak ketahuan. Mungkin rambutnya gondrong, pakai sorban hijau, duduk di pojokan. Gitu. Mungkin kita anggap biasa saja. Padahal ya memang biasa. Amit guys, amit. Gitu. Ini mungkin kalau ada pertanyaan tentang nantilah. Belum sampai ke situ kok. Nah, utawi surah mongkono iku saumpama. Nah, utawi surah mongkono iku saumpama pangucap sira. Kaulika.
Nahu kaulika utawi sirahe mongkono iku saumpamane pangucap sira Zaidun qaimun lapad Zaidun qaimun. Manane Zaidun utawi ki Zaid iku qaimun lagi ngadeg Zaid. Zaidani utawi Zaid loro iku qaimani kang ngadeg karone. Wa Zaiduna utawi Zaid ake iku qaimun kang pada ngadeg ieu Zaid ake. Tiga dinya baca salam. Bismillahirrahmanirrahim. Walau baru utawi anak barik barik isim Opo ilai. Surah emang kono utawi iku pengucap sira. Imun utai lapat jadi utawi dan baimani dan lapat jadi baimani. Manane wadedane utawi kinelo iku baimani jeduna baimuna dan lapat jeduna baimuna utawi kinelo iku baimuna kang ngadeg. Di mana juragan di mana mah? Rasa jauh-jauh teh kan itu. Marfu'atil asma. Mohon. Nah, Mohon. terus beres ini kan. Marfu'atil asma beres. Babul makul ladhi lam yusama fa'ilu. Surah dasar. Oke. Surah dasar. Untuk apa sih surah dasar itu? Dulu saya, salah seorang guru kami, beliau mengatakan, dipasang sudah, tarik dari biji, salah seorang guru kami mengatakan bahwa surah dasar itu ibarat talinya. Surah dasar itu ibarat talinya. Lamun orang rek mencit sapi nu kudu dicekal naonna. Bohongna nubruk, tandukna juruduk, awakna ngagibeg, buntutna najong, sukuna nyeker kumo. Nu kudu dicekal naonna atuh. Naon sababna? Sabab talina nyambung kana tenok. Tahu tenok tidak? Neng tahu tenok tidak? Tuh Gusti, mau orang sudah tenok. Ari ke bawah teh dicolok irungna teh geuningan tah. Itu namanya tenok, dicocos. Nah, tali itu nyambung ke situ. Kalau kerbau itu dibawa dipegang lehernya, sebesar apapun orang yang memegangnya pasti akan ditabrak. Tapi kalau yang dipegang adalah talinya yang nyambung ke tenoknya, sekecil apapun yang membawa, dia tetap akan mengikuti. Dibawa ke budak leutik ke cangkengna, leumpang nutur kene ke bawah sakitu gede. Seperti itu, maka kita juga sama seperti itu. Kalau yang kita pegang adalah talinya, surah dasarnya,
Rek dibawa ka mana wae ieu surah, rek diputerkeun ka mana wae ieu penjelasan bisa dibawa. Makanya di daerah Sukabumi itu ada dulu namanya surah dasar. Babul maf'uli ari ieu hiji bab. Punten bangsa lepat. Kalau Iya, babul fa'ili surah dasar. Iya, nomor ka tinggal. Tak logatna oge jauh teuing kana mubtada. Logatna kuna maf'ul lagi lam sama fa'ilu. Babul fa'ili surah dasar tasawufna babul manfaatil asma. Lain ngalogatna oge dan karek maf'ul lagi lam sama fa'ilu. Atas ya. Babul mah. Ya terus aya cirian. Sesi kamar. Bismillahirrahmanirrahim. Babul fa'ili. Dina ieu bab ajengan musannif bade ngajelaskeun tentang fa'il. Tentang al fa'ilu ari nu disebut fa'il. Eta huwa ta fa'il teh. Jadi ke kalangan nu geus kalorot mah kadang sok utah. Ngajelaskeun kudu kitu di hayang tepung. Handapan jelema nu ngaji teh mun teu otak teu sarua kabeh otak teh kudu keke. Saur wadah mah tong sok ngabangun di tengah kaluhur. Tapi ngabangun mah kudu tina heula pondasi. Eta huwa ta'rifa'il teh eta al ismu kalimat isim al marfu'u nu diropakeun al mazkuru nu dijelaskeun qablahu memeheun fa'il teh naon fi'luhu fi'ilna isim nu diropakeun nu aya sabada fi'il. Jelas? Isim diropakeun nu aya sabada fi'il naon teh wa huwa ta'rifa'il teh wa huwa ta'rifa'il teh 1000 kali sugan abdi mah ditanyurakeun dasar kitu aya nyurakeun. Naon sababna sabab keur dikobong ka heula kudu katalar surah dasar. Lamun teu katalar teu dibere dahar. Jadi urang mah lain rek nalar kitab tapi nalar surah. Lamun nalar kitab surah moal katalar. Lamun nalar surah kitab pasti katalar. Itu jadi berarti dikobong ku pun bapana ku pangarsawa di bumi mun can bisa nyurahkeun tara bakal dibere dahar. Diberi dapur sedang lapar pada susu. Akhirnya tungtungna kumaha carana penting teh kudang jam 2:30 dah ka pukul 2:30. Lain nanaon lain tahajud lain naon bae bekerja. Ngapakeun isuk ngarah dahar. Urang mah ina teu tega ka budak kitu. Tapi teuing budak urang jadi ajengan teh mah. Wa huwa ta'rifai mana nuduh teh zahirun hiji fa'il isim zahir wa mudmarun dua fa'il isim dhamir. Jadi fa'il teh aya dua, aya fa'il isim zahir, aya fa'il isim dhamir. Fadzahiru maka ari fa'il isim zahir eta nahu qaulika contona sapertos omongan anjeun koma zaidun lapad koma zaidun wa yakumu zaidun lan jeung lapad yakumu zaidun
Faqama Zaidani jeung lapan koma Zaidani wa yaqumu Zaidani jeung lapan yaqumu Zaidani. Faqama rijalu jeung lapan koma rijalu wa yaqumu rijalu jeung lapan yaqumu rijal. Faqama Hindun jeung lapan koma Hindun wa taqumu Hindun lapan taqumu Hindun. Waqama Hindani jeung lapan koma Hindani wa taqumu Hindani jeung lapan taqumu Hindani. Waqamatil indatu jeung lapan qamatil indatu wa taqumul indatu jeung lapan taqumul indatu wa qamatil hunudu jeung lapan qamatil hunudu wa taqumul hunudu jeung lapan taqumul hunudu wa qama akhuka jeung lapan qama akhuka wa yaqumu akhuka jeung lapan yaqumu akhuka wa qama gulami jeung lapan qama gulami wa yaqumu gulami jeung lapan yaqumu gulami wa ma jeung contoh asbahan nyarupaan si contoh teh dalika kana tos dijelaskeun bieu wa ma sareng contoh asbahan nyarupaan si contoh teh dalika kana tos dijelaskeun bieu wal mudmaru ari fa'il isim domir tanawu kaulika samodel pangucap anjeun dorobatu lapa dorobatu dorobana dorobata dorobati harkatan yang gitu teh coba sarua kabeh dorobat dorobana dorobat dorobat jadi gitu itu nya macan dorobatu angkatan mau pakai pulpen kayak jadi nu ngaji kalau kita bertanya teh aing marada geunah ngaji saya harkatan dorobatu dorobana dorobata dorobati dorobtuma dorobatum dorobatunna doroba dorobat dorobatna doroba dorobu dorobna barang sudah kenal. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo nyarios, boleh jelaskan nyarios. Isim mandirupatun al-madhur isim al-madhur oh jadi enggaran paten yang kain siapa dijadikan anu dijadikan wakwa lihat fa'il eta lapis ini singdomir oh hiji fa'il teh nyata membagikan ada dua bagian hiji fa'il isim domir jeung isim mangkari fa'il isim domir eta naudul kasau pamane pengucap anjeun sama jaidun waya kumu jaidun wa kuma jaidan di waya kumu jaidan wa kuma jaidun na waya kumu jaidun na wa kuma rijalun waya kumu rijalun wa kuma jaidun wa takumu hindun wa kuma tilkumu hindan ilan lapat kuma tilindan di wa wa kuma tilindatun lapat kuma tilindat wa takumu lindatun lapat takumu lindat wa kuma tilhunun lapat kuma tilhunun wa takumu lapat takumu wa kuma aukan lapat kuma upaya kuma aukan lapat ya mi wa yakum wa asbaban wa malan payil asyarupaan kana eta al-mudmaru jeung ari bae isim domir eta nahu kaulik kasaun pamane pengucap anjeun dorobat lapan dorob dua dorob Bismillahirrahmanirrahim. yang mengasah sareng tasawuf. Sareng tasawuf. Dia sanes marfu antiras mah kan? Atas sasikan.
Pembahasan di dalam ilmu nahwi. Ilmu siapa sih nahwina? Nahwina. Nahwi itu apa? Kalau orang belajar panah atau belajar nembak, itu ada sasarannya, target. Kan ada bulat-bulatan. Itu ada nilainya 100, 90, 70, itu sasaran. Dan memanah atau menembak itu harus tepat sasaran. Jangan seperti waktu di Nagrog dulu, ada lomba nembak pas lagi porseni, forum dan seni. Lalu ada santri putri yang lagi nembak, nggak perlu saya sebutkan namanya, takut nanti di tangan. Kemarin lah, usaha itu. Pas lagi nembak bersin, aipanya itu jangan ngerti ke nantukan target, padahal mah atel iru. Haji, atuh dewan juri anu katembak dibawa ke rumah sakit dan dewan juri nak tembak. Sejak saat itu tidak ada lagi lomba menembak, diganti dengan panah. Lalu lomba memanah lagi kitu diwae. Etama naon teh aya engang lebah keur kieu engang. Jos teh nuker main eta tenis meja cokorna ka panah. Bermakna saya menceritakan itu, segala sesuatu itu harus sampai pada targetnya. Tadi target atau apa tadi itu? Nembak teh kudu nepi kana naon? Sasaran. Dan harus tepat sasaran. Apabila tidak tepat sasaran, maka celaka. Saya ulangi, segala sesuatu itu kita ibaratkan seperti menembak. Semua. Jadi mau kita makan, itu ada targetnya, ada sasarannya. Dahar sasarana, waret, sare sasarana, tibra, zikir sasarana, tarian ayo. Hayo sok ngomong si zikir sasarannya naon? Sadar, naon sok ayo bebas atuh. Kumaha sih reja kawan teh? Rangate usul ka Gusti. Selama target kitanya tidak benar, maka tidak akan sampai. Apabila tidak tepat sasaran, maka celaka. Betul atau tidak? Ialah bahasa lembang itu kabawakeun ka 37,5, 38, 38,5. 38 saparapat, 37 saparapat itu karena itu teh. Kenapa? Karena dia tidak belajar nahwu. Tidak belajar mengetahui sasaran utamanya itu apa, target utamanya itu apa, tujuan intinya itu apa. Tujuan inti belajar zikir al-wusul ilallah, sampai kepada laisa hubbul jah wal mahmadah, bukan mencari kebesaran, bukan mencari pujian, bukan mencari kehebatan, bukan mencari kesaktian, bukan mencari kekayaan. Kalau sudah jelas tujuannya adalah al-wusul ilallah, maka apabila terkena kepada target yang lain, maka akan tadi lu diajar nemak atau bersin jadi kenakan naon dewan juri cilaka teh. Tadi lu keur mana kulantaran aya engang jadi kena kan lumayan
meja cilaka tuh. Jadi lamun orang ayeuna belajar dikir tujuanna lain Allah cilaka tuh. Nah, eta maksud. Jadi kunaon ayeuna loba nu sasam cilaka. Kunaon loba nu cilaka teu diajar nahwi. Tidak pernah belajar menentukan sasaran. Di dalam rangka menentukan, jadi ilmu nahwi teh ilmu menentukan sasaran. Boleh salah tidak? Menang salah jadi menentukan sasaran. Menang. Jadi bulu juri katemak benar. Ujur penonton katemak benar. Ada ampun tidak dalam kesalahan target? Tidak ada. Tidak ada sama sekali. Jadi lamun jelema tujuan kawan salah, ampun hukumnya cuma dua, bagja dan celaka beres. Bahaya teh jelema nu teu diajar nahwi dina ilmu tasawuf. Bahaya. Jadi lain rek sombong ya. Penting teh urang ngaji nahwu julumiyah tasawuf nah. Penting. Insyaallah nu ngaji di dieu mah moal sasam. Amin. Sabab kita belajar menentukan sasaran. Kan yang datang ke sudah disampaikan oleh guru agung pangarsa abah. Munajat qabla zikir, munajat sebelum zikir, sasarannya ilahi anta maksudi waridoka matlubi. Untuk sampai pada titik target sasaran ini mahabbataka wa ma'rifataka. Belajar ilmu nahwi ini dalam rangka mahabbah dan ma'rifat. Sasaran utamanya adalah al-kalam. Yang berkalam itu banyak mas bro. Yang berkalam nusok ngawangkong teloba. Dan seluruhnya nus tepat. Satu lisanul kalam, ngomong kudu tepat sasaran. Yang kedua lisanul hal, body language, sikap dan perilaku harus tepat sasaran. Yang ketiga adalah khawatirul qulub, ay kalamul qalbi, itu pun harus tepat sasaran. Saya mengatakan tiga begini bukan ujung-ujung menjadi lauk tiluhul nahiji lain. Karena itu adalah istilah yang dipakai oleh ulama-ulama oleh dalam kitab Insan Kamil, Syekh Khatib Syambas Ibn Abdul Ghaffar. Di Surialaya lebih dimasyhurkan dulu oleh Pangarsa Akeh, Waden Akeh dari Ciawi. Lalu pas ada yang mencuri logo ikan itu, kami ngomong kepada beliau, Akeh, giring lauk teh aya nu mau. Beliau mengatakan, bae lauk mah bisa disangkalin. Nu ulah mah kukupu aya nu mau kumaha. Bilih hari beri. Gak ngerti ya bagus. Biarkan kalau ikan diacuri, kan ikan masih bisa diracuni. Yang nggak boleh itu dicuri itu kupu-kupu. Kupu-kupu sudah lah ya. Kalau terbang susah nangkepnya lagi. Karena tidak belajar ilmu Jadi yang pertama target utama adalah kalam. Bagaimana caranya pemikiran kita, ucapan kita, sikap kita, dan kolbu kita sesuai target sasaran. Bisa dipahami atau tidak? Penting atau tidak ilmu nahwi dalam belajar zikir? Penting. Lo yang ngarang-ngarang ngaco-ngaco itu kan
karena mungkin yo nggak tahu jurumiyah. Tak kenangan cek alumni saung mah, cek santri saung kita katakanlah orang mah santri saung gitu. Cek santri saung mah dok itu patut teu ngaji juru. Lamun aya diajar dikir ya campruk pas gitu-gitu teu ngaji naon? Juru ya. Satah. Oh berarti si Amang geus asak boro-boro aing boro tanggal kene pentil lebih jatah. Tapi setidak-tidaknya kita sudah tahu nahwi kita kemana. Untuk sampai pada titik itu maka harus dipelajari tentang ilmu perubahan. Tingali bayangkan ku urang sniper. Sniper teh ada cerita apa dispenser. Sniper teh apa? Penembak sniper. Dia harus mengetahui alur perubahan. Kalau tidak tahu alur perubahan maka tidak akan tepat sasaran. Bayangkan kurang lamun ke mun teu ngalamun moal ngalaman mun teu ngalaman cekapku ngalamun gitu. Contoh, saya paling suka film sniper. Sniper mah teu olok peluru, teu olok gaya tapi beak kusuk. Beda jeung film India atau film si Rambo. Ari manehna ditemakan teu keuna-keuna, ari manehna nembak ka manakara pusu pae kabeh. Eta hebat eta kelas wali itu. Sniper. Follow target 7 mile, 14 kilo. Kondisi rain, hujan. Wind, angin 4 knot per jam. Baik. Kondisi target bergerak. 8 ke kanan, 2 ke kiri. Mulai diikuti. Kadang-kadang pakai rokok atau hasil arah anginnya kemana. Kan itu mempelajari perubahan. Dah benar. Kumaha lamun teu mempelajari perubahan. Belah mana musuhna teh itu. Oh, deui dari itu. Tembak kabeh modal jeung suspek-suspekna kabeh. Ari musuh teu katembak. Ai Sandra katembak panina main game oge eleh. Maka kita harus mempelajari perubahan. Perubahan itu di dalam ilmu nahwi disebutnya i'rab. Jadi kalau kita tidak mempelajari i'rab, bagaimana kita mau sampai kepada nahwi? Target sasaran. Jadi dalam jurumiyah itu hanya itu pembahasannya sebenarnya. Tentukan kalam kita, bau ucapan, pemikiran, tingkah laku atau perasaan, tentukan kepada titik target sasaran, lalu pelajari perubahan. Dalam mempelajari perubahan itu sebenarnya perubahan yang inti itu ada 3. Marfu'at, mansubat, mahfudot. Majzumat tidak ada. Marfu'at, apa saja yang membuat kita raf'u naik kepada Allah. Mansubat, bagaimana kita berperilaku dengan sesama. Mahfudot, bagaimana kita mengatur diri kita. Ayeuna urang lebat karena marfu'atil asma atau asma yang memang harus rafu, yang kalau kita berada di posisi itu insya Allah kita akan terbawa rofa. Itu ayeuna orang tanyakeun hayang teu nepi ka Allah teh, hayang teu usul ka Allah teh, berarti orang kudu posisi di nama oh berarti orang pikir mansubat salah dan jelema nu nepi ka Allah teh nu alus budi pekerti jeung sasama, maka harus mempelajari juga mansubat. Orang-orang yang sampai kepada Allah adalah orang yang mengatur diri, maka harus mengetahui juga mahfud beres.
Jadi memang marfu'at mansubat maf'ulat itu adalah dasar pengetahuan dalam menentukan titik sasaran. Ayeuna orang lebar karena al-fa'ilu. The Godfather, pangkat tertinggi di dalam marfu'atil asma adalah fa'il. Naon nu disebut fa'il memang dia? Al-fa'ilu ari nu disebut fa'il. Fa'il teh Bapak menurut pengertian apa ya? Pada melan ini. Atau ayo ngomong nulis error itu dengan tremor gitu kan. Penyakit tremor. Naon coba fa'il teh? Numidamel. Nomi hari pada melan mah ismul hadas mah ngaranna masdar fiil hari ieu mah pada melan numidamel. Jadi orang yang akan mulia yang pertama adalah orang yang melakukan. Jadi nu nepi pangheulana ka Allah teh setele nu loba ngomong kos uing. Tapi nu ngamalkeun mantak dina tanbih amalkeun kalawannya cek bahasa kasar mah jadi fa'il nu sanyana gitu. Lain wangkongkeun komo jelaskeun. Nah. Ya tasawuf bikin ngebangus ya. Jeung anehna itu tukang ngebangus anu mulia teh. Kan goblok kan ada. Tukang ngebangus kos urang kok calo. Satu nu mulia ieu nu pail Nabi unggul. Mun pail lagi. Dari ieu ngawangkong tetepi eta ngadeukeun akur. Atuh sarua edan goblok. Darurung jeung reregan mu balik tamah burung geus kami kilo edan. Hanya dalam belajar tarekat itu yang harus kita muliakan 3 lah tugas iqomah. Istiqbal memperlihatkan sikap baik, ikram memuliakan orang lain, khidmat. Kira orang mah istiqbal, ikram, khidmat. Maksudnya istiqbal, ikram, khidmat. Istiqbal teh payunan sakabeh jelema ge. Ikram kumaha muliakeun. Sato nupang hina nage calas anjing aya nu asup surga. Kitmir piraku jelema teu dimuliakeun ku urang. Piraku oleh ku anjing. Oh anjing Ustaz. Ya. Nah, jangan tugas urang mah istiqbal, ikram, khidmat. Beres kutil oge geura sok tercerminkan ketasawufan. Ulah kieu sia mah wah nya hareup sia mah mah geuleuh. Itu. Kumaha carana? Abdi kitu kenal lagi diranggeum nih kan. Leungeunna oge bisa dipake ngahamplas. Paling ku keusrak kulit lagi hideung bari bau. Leuwih dimuliakeun ku si Aang tibatan pejabat. Pas keluar pas ditingali keur nyarumput. Nuhun ceuk. Pangarsa nuhun tos kersa supi diciuman padangan itu. Ieu anak datang ka jadog ceuk. Cicing. Nuhun ya. Aduh tabu sabaraha atuh ti kilu. Di enjing ajengan dina open cup muhun dina dolah atuh ya. Teu rada bahasa mulia enggak. Kapan 2 pintu dan terbuka. Pan kurang takut luar ya dolak mah. Balik terbuka dina open di cup. Nuhun mam teu acan. Bari abdi teh dihandap jadi. Atos ajengan muka timah di luhur aya mah. Kan? Ya abdi ya. Jadong setan. Naon sih sia? Ieu lah nu dimuliakeun. Nah, tuang jelema kitu diceuang ku ayeuna semonyet.
Ieu mah jelema nu amal teu kudu dipupuji, nu khidmah teu kudu dibangga-bangga, nu datang dasar kacinta. Akhirnya kan kali rek orang kai. Nu kudu dipupuji, mungkin yang aing teu ngawongkong teu bobo ngawadul ba. Ieu mah min wadulin ila wadulin sora wadulan min edanin sora edanan. Ieu mah jelema nu murni goblok. Eta omokna pejabat beres. Bade naon menang tanggal. Sakieu catat nomor geus jeung break. Bisa kira ulang bisa kira yang laju habis terbukti. Omok manehan. Cek urang salila maneh ngamuliakeun anu mulia maka maneh tibang mulia. Tapi salil jadi jelema nu pangmulia. Tapi sebenarnya naon disebut al-fa'il, fa'il teh nu miga. Mantap kunaon pangmulia nu miga we tuh. Nu miga we mah pasti mulia. Cobain kieu lah. Ya, di Persib aya penonton Persib The Viking Bobotoh. Dan si pemain Persib itu mah apa bola si Ridwan nyaho. Atep bola mainna satu nyaho teronton bola itu. Sarua teh nyaho. Satunya si Ridwan. Febri adalah Febri. Derte Febri di injury time itu di waktu-waktu akhir. Blos ngasup ke hiji surat kabeh teh. Surat nu di mana surat teh? Persib. Pemain surat? Pelatih surat? Pemain cadangan surat? Penonton surat? Derte penerimaan trofi dan hadiah. Pemain menang hadiah? Menang. Oh, yang teu pemain enggak bakal terpikiran. Pemain menang hadiah? Menang. Pemain cadangan? Menang. Pelatih? Febri-na? Oh, menang. Penonton? Nu surat sa tadi? Nu pangramena sa tadi? Menang hadiah teh? Kabayang mulai dirinya ke saudara wakong teh. Hiji urang teh kudu jadi pemain dina torekat teh pengamal. Deur we aya salah sawios ikhwan anu ngagolkeun hiji amaliyah sehingga tikakeun menang dina sakabeh perkara. Surah kabeh teh. Surah bangga kabeh teh. Contoh atau aya ikhwan teh kien jadi presiden. Surah kabeh? Surah bangga kabeh? Bangga. Nu meunang hadiah saha? Pemain. Abdi mah pemain cadangan sanajan pemain meunang hadiah teh. Mana setong jubul kada siapa pemain cadangan ge. Wis meunang hadiah. Sanajan teu sange pemain inti. Bener? Pelatih bangga teu? Mursyid urang bangga. Nu dewasa penonton. Ayeuna urang tanyakeun, pinter pemain, pinter penonton. Penonton. Hebat pemain, hebat penonton. Pemain. Ari pinter-pinter penonton, ari hebat-hebat pemain. Cek penonton tajong tuh goblok. Allahu Akbar, tajong ya. Dasar cokor tadi benom. Bohong, penonton sarua ieu buat penonton bebeakan. Pada ya dengan pemain Persib itu jelema hideung batur lompat aja dong. Kamu jauh kadal ka dina poe dia dong. Karep mehong, karep. Aku urang Sundawa disurakan kuat serak soal. Beak sorak tarompet pake. Wow, bu.
bebeakan der teh meunang guguliti kana eta penonton naik teh kana mimbar kehormatan penonton aja we pinter tuh hebat atuh goblok Allahu Akbar eta hulu kitu tak teu molor dina BA salat eta kalau ayo dorong masuk disarekeun Nabi teh geuning hebat atuh aduh idiot aku sih dikawarakeun si pemain teh anjing gadeng sia kadeu lompat atuh ka lapang lompat boro-boro na lampu nguriling 2 kuning lapang utang yang saya nyanyi lamun urang papangijeng nu kitu eta kelasna kelas penonton hayo atuh tahan kumaha sih teh tong kapancing deh eta naon penonton urang mah naon atuh urang amalkeun jol 38 sekat tong kapancing 37,5 sekat tong kapancing wah ini masalah mursyid ngajar dong penonton dasar sih jadi penonton dan jadi pemain jadi pemain tuh kudu pusing bujur pada anjing galau teh atuh moal beres permainan geus ini dalam asup pemain ge surah kitu amalkeun kalawannya jadi kudu jadi naon urang teh iya bab naon main fa'il nah kunaon ieu kan main bola keneh wae pan keur ngaji juru nya bener eta otak kan itu keneh ayo can pinah gigi tah maksud abdi lalaunan nyarios kieu teh supados ubaba sadayana ge tiasa ngadugikeun minimalnya contohna gitu. Jadi pemain kudu ribut jeung penonton teh. Dengikeun tong penonton. Tong urang main. Al-fa'il. Saha sih ari nu disebut naon teh? Fa'il teh saha? Al-ismu. Eta teh kalimat isim. Orang yang memiliki nama. Al-marfu anu naik pangkatna tingali lain rapi tapi nu ditaekeun darajatna ku Allah sanes ar-rafi sanes al-ismu rabbu tapi al-marfu jadi syarat urang bisa jadi fa'il urang kudu jadi isim. Kudu jadi isim teh adalah al-muttasib bi ghairihi. Lain al-muttasib li ghairihi. Kudu jadi jelema nu boga prinsip hirupna. Tong kabawa-bawa mun bisa mawa. Mantakane tong sok katipu da yuk mun bisa nipu. Gitu. Sama ngaji di nagrog tapi katipu teh eta goblok kana bodoh. Mun rek jadi di nagrog mun arek nipu entong naon entong katipu pira ku aya penipu katipu iya waktu itu jadi penipu aduh banget tolol itu keturunan sama jadi kudu jadi al-is pemain ismu deh kudu jadi jelema sanyana syaratna isim kumaha dihanap isim anu sebut isim teh kalimatun dalam satu manusia yang menunjukkan alamat memiliki karakter manusia yang memiliki karakter mana anda kalimatun dalam adalah fi nafsi walam tuktaran bisa menilwana terubah-ubah dari dulu sampai sekarang dan sampai masa yang akan datang. Murid abah
Itu. Tiba heula tinggal ieu tinggal santri wa deh. Murid abah. Moal umur kali moal gedak ka angin. Sanajan mursyid itu mah kopeana 7,5 meter. Maka pangaruhan mah. Sanajan itu bisa hari berkabeh kemai berarti itu mah kanang burung nu baru unggul. Kapan burung bisa terbang? Jadi ustaz nu bisa ngapung teh berarti ustaz. Nah gitu. Teu kapangaruhan. Itu mah bareunghar. Ada korun ge beunghar. Teu kapangaruhan. Ismu. Be yourself. Be a man. Jadilah diri kamu sendiri. Jadilah manusia sejati yang tidak lekang oleh waktu. Udah aing sok keheul lalaki tapi teu gablek prinsip. Engkau jadi jelema tapi ucelan acrek goblok kumis dipasang. Paokan sirit diamaikeun kelakuan kitu patut. Kos lain lalaki jadi jero. Ada tuh. Oh iya kalau laki ya kayak dari yang lihat kade, aduh bang jadikannya, males ya, rame nakamana kadinya mantak sakumah Hawaii siang difitnah ku jelema, dihantam ku jelema, disebut keluar teh surya ya kemah, daya pantuan asup deh, dikeluarkan tadinya asup terus saja kayak, keluarkan tiga bangku tamar asup jalan luhur ya. Jalan luhur dikeluarkan di asup jalan terdekat pasuk dia di aya jambatan lemet. Nek asup teh mana we asup. Cicing lalaki. Tak saur pangarsa abah pada dugi kaira hacet ngarencangan abah teh. Samodarna pangarsa. Deur ditampilin ku bapak sopan goblok. Sapupusna dugi kamawat. Ya, jadi orang isim anu al marfu aela rob apina illa bil marfu'i bisuyukhina. Tidak ada kemuliaan bagi kita kecuali kita dilimpahkan rabu dari mursyid kita. Kita dilimpahkan rabu dari Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kita dilimpahkan rabu dari baginda Rasul. Mana anak kita bukan siapa-siapa. Jadi kita yang penting punya prinsip teguh. Saur pangar sahabatnya mah wa'tasimu bihablillah. Itu ismun. Engke oge almarhum nama ku itu tenang. Goblok sih. Kenalan kain gimana nyebut ajengan wae. Terus emang ada pilu ngaji. Gilu di kampus istiqomah di saung nuturkeun istiqomah engke oge cek jelema pan aja nanya tere. Hei nanya nyebut lagi ustaz dede panerai. Ada deh ya. Sok sadaya tenang. Dah orang mah lain rapi, lain kelas, lain mursyid. Ngaku ditampilin lain dia. Lamun anu ki lu jadi saung, anak mursyid kan di situ tuh diasakan yang ini. Kalaupun kita ada kemuliaan, jangan pernah diakui itu oleh kita. Karena kita itu sekedar al-ismul marfu. Atas dah bahasa al-marfu. Mantakan tadi cek apa ini kan tadi bahasannya. Tadi saya mengatakan apa? Bahwa menurut ulama ahli mantik tidak boleh memasukkan hukum di dalam ta'rif. Wa indahum min jumlatil mardudi antadkhulal ahkama fil hududi atau antudkhulal ahkamu fil hududi. Di antara jumlah ta'rif yang ditolak oleh ulama mantik adalah memasukkan hukum di dalam ta'rif. Itu. Tapi
Cek Imam Syekh Haji radhiyallahu anhu. Nah, Syekh Haji itu Syekh Imam Al-Bajuri. Sahur Syekh Haji bahwa ini kan untuk ibtidai. Ini kan untuk orang yang pertama belajar. Orang yang pertama belajar itu harus tahu dahulu hukumnya, harus tahu namanya. Contoh, nanti contoh. Hari itu bisa didahar ke? Ente, naon Tisu. Oh, jadi ya itu naon? Ente mah naon? Jelema bodoh. Gitu. Tanya ngerti bisa diasupan deh apa majikan? Bisa ngeunah, naon teh karana lah teh kudu nyaho, pokona mah ngeunah. Bolak balik kok abot jeung bolak balik didinya. Balik teh nyaho karana teh naon? Jadi dina ilmu ibtidai. Oh, dengan dipakai ku ulama tasawuf almarpuh teh gini hebat teh. Jadi kunaon urang diasupkeun lah almarpuh di dinya menandakan bahwa peran mursyid, peran wali, peran mursyid itu sangat penting. Karena aing jadi kadinya nemukeun keluar gitu. Nah, peran mursyid itu penting tidak? Penting. Di awal atau di akhir? Tingali atau iya almarhum itu diawalkan di akhir kan? Diawalkan jadi semenjak kita menjadi isim peran mursyid sudah ada tidak? Sudah ada. Peran almarhum itu siapa yang merapakan kita? Allah melalui guru mursyid. Wah, ari kitu mah tuh kan. Ilmu tasawuf itu ilmu ibtidainya kan tadi teh bahwa ada bidayah, ada nihayah, ada awal, ada akhir. Makanya kalau tidak ingin berakhir jangan pernah mengawali sesuatu. Itu mau putus tahu sok bobogohan, insya Allah mau putus. Mun cerai tong sakayang naon? Kawin. Oh, talak tilu bae ngomong jigan. Emang mana geus kawin can? Wah. Lihat sini ada bidayah, ada nihayah. Tuh, ada titik tengahnya. Bidayah. Pertama kita start dari bidayah, disebutnya bidayah itu salib. Orang yang ingin sampai kepada Allah itu namanya salik. Orang yang ingin sampai kepada Allah namanya salik. Ai jelema nu hayang nepi ka surya laya teh jelema nu keur di perjalanan. Perjalanan teh bahasa naon? Salik. Bakal nepi ka surya laya. Nah kudu tuluy di surya laya ento. Balik deui ka mana? Ka imah mah. Maka disebutnya bidayatul wasil dan nepi. Apa berarti dalam murtah yang kawana? Surya Raya. Lakukan perjalanan disebut orang tenawan salik. Start dari rumah namanya bidayah. Orang melakukan perjalanan namanya salik. Berarti startnya orang yang melakukan perjalanan disebut bidayatul salik. Sampailah kita pada tujuan ke Surya Raya. Disebutnya nihayatus salik. Apa nihayatus salik? Al-wasiluna ilallah. Orang yang sudah sampai kepada Allah. Di dia mah orang yang sudah sampai ke surya. Saya ada kudu jeung dia. Berangkat disebutnya bidayatul wasil. Padahal itu disimpan ya. Bidayatul wasil. Napi we ka iman nihayatul wasil fa bidayatul salik nihayatul wasil. Ari initna jelema nu rek init eta teh nepina jelema nu geus nepi. Engke teh urang teh rek surya raya jadi ngajadog di imah teh nya urang teh bidayah nya urang teh nihaya. Tuluy henteu. Balik deui innama bu'itu ay bi'asatan tsaniyatan utami makarim akhlak. Ngan beda antara rasul pertama memang diangkat jadi rasul. Jeung rasul nu geus mi'raj nepi ka
kene. Maka semakin orang wasil kepada Allah, semakin dia menjadi salik kepada Allah. Kaya itulah mungkin nepi itu kudu mungkin biasa. Ini tina grog teh di imah masing-masing teh baju nage biasa. Napi ka Suryalaya teh balanya aya tukang kopea, aya tukang naon, aya tukang dipake di Suryalaya teh kabeh. Kopea saya kamu kodir cuma. Padahal gitu deh. Namun udah kita laki ya, nu ini cara wali songo pasti balik kita barang beno. Resan jadi wali songo gitu. Tangi ka imahna dipake tuluy unggal poe teh. Hah? Bisa deui. Mudah-mudahan abdi kieu hatena ikhlas ngomong. Jadi lamun pakaian ararane itu geus nepi atau karek ini. Kartu teh kumaha? Tingali pangarsama nu geus nepi mah biasa. Teu kudu riweuh anjing. Aku teu kabayang ku kamu eta nu kitu eta. Ka anteur teu ku otak ka anteur teu. Nuhun naik ka anteur. Ieu nanti saur Habib Umar mah dulunya itu orang-orang Golkar, Ikatan Pengamal Tarekat Jakim atau Japin gitulah. Jakim ya, jam iya Ahlut Thariqah Mu'tabarah. Atana roisna di Pasuruan gitu lah. Mojok mana ya? Ori datang teh ka dewan gede lo. Udah nak saya sujud paling kepada kali. Make jubah, make itu minyak murani sun. Papangi jeung nu geus karek ini atau geus nepi. Sarua jeung aing anjing. Sedang melakukan perubahan itu bagus. Berarti sedang melakukan perjalanan. Pokoknya gitulah biasanya jalan manujara wali songo. Balik bijil ti Cirebon make bendo Sunda teh. Jalan dari asup ka Demak, asup ka Kadilangu geus mulai make bendo Jawa jeung baju Jawa. Terus tapi kan di Ampel mah bijil itu balik make kopi hibon asli toh. Da loba ada tukang kitu kopi kitu. Gagal. Balik loba oleh-oleh. Datang ka imahna mah naon dewe? Biasa. Biasa deui. Justru lamun dipake jadi aneh. Mana balik wali songo. Datang alamun berjamaah salat subuh memakai beno aneh. Orang yang sudah sampai itu orang yang paling biasa. Allahu Akbar. Almarfu rapa urang teh kuropana saha. Mantak neangan mursyid teh kudu nu kamilul ngarah bisa almarfu ngarah urang bisa diropakeun. Tuh lah. Lamun ena mursyid nu biasa rek kumaha manehna ngarapakeun urang. Manehna ge rapakeun kan. Dara wajikan dijamin. Mantak urang kudu neangan anu kamilul almarkuru nu disebutkeun qablahu memeheun fa'il teh naon fi'luhu pada melanana nu disebutkeun samemeh manehna teh naonna pada melanana manakiban khotaman zikir riadoh ziarah nah nunggu pada malam al-madhkuru qabla jadi disebutkan fa'il mah nu bener-bener ngagawean heula naon
pagawean tapi kamanena disebutkeun memengan disebutkeun sabada pagaweanana contoh nyeuneulah kopi harap ditanyakeun cenah kopi itu nang saha oh menang Mang Darul oh kopi Darul tapi kakeun jadi ilat tasmiyah ilat penamaan diki sekali-kali bari teu nya dikira teh mun keur ripuh mun keur susah mun keur juet dikir mewek di makam gua di makam pangersa abah geus senang ras eueuh ka Suryalaya eueuh kana grog eueuh Antak sim kuring kunaon lamun jelema nu jarang kana grog jarang ka Suryalaya sok dibagiakeun berarti jelema senang dan lamun keur susah masuk daratan teh ka guru teh nah itu lamun keur sarenang mah tara gawean urang ceuk bahasa nahwi mah istilahna apa ge Adam wal malaka kudu geus napal naon atuh amaliyah ti Suryalaya nurek di Adam wal malakakeun da diri urang teureun tapi ka urang jadi disebut fa'ilna abdi mah istiqomah teh dinana tepan qobliyah tapi ka sakabehna tepan abdi mah pardu teh ngangge qobliyah tapi ka abdi mah di kodoan salat qobliyah teh lamun tinggalin terus kan maka Anda nanti akan menjadi fa'il qobliyah abdi mah zikir sawangi teh sok 10.000 teu pernah ari tilu mah goblok da aing bisa sama tilu aya disebut fa'il eta nieu ada cenah urang teh pokoknya kumaha nyebutna teh mah abdi kang fa'il zikir anu tilu ya ada aya istiqomah tilu apaan saur wakil talqin ya gitu panggil sibuk teh saudara sibuk teh banyak pekerjaan dan menghasilkan ngaranna naon sibuk banyak pekerjaan hasilna kitu-kitu kene mah ribeuh lain sibuk mungkin di kodoan dina waktos anu sanes waktos sanes teh tilu deh sebab mungkin bade di kodoan dina waktos sanes jadi tilu deh ya sok rek naon sok aya buktikeun rek jadi fa'il dina naon urang Mang PI ka mamana ngawal sim kuring make motor tapi kageun lamun aya Mang PI teh geus aya kahajiaan berarti Mang PI geus jadi fa'il dina pengawalan najana aya minum cangorna gitu eta artinya pokoknya ayo jadi baik dalam tarekat itu al istiqomahnya itu khairun min alfil karamah jadi yang kita kejar itu bukan karamah dengan kita istiqomah kita akan ada kemuliaan dari Allah oke jadi naon atuh sok sim kuring diajar ya kemarin di aku oke dah urang mah di dia mah makom ilmu lain susomongan lain diajar unggal malam 11 datang ka dia ke kampus sehingga jelema teh nyebutkeun teh lamun malaman 11 tadi kampus teh siang we disebut teh berarti lumayan geus jadi naon pahit hadir teh maksudna ya kudu diajar ti dia lah hiji kabenaran dua penasaran tilu katagihan opat kebiasaan lima kawatak genep akhlak so Dip contohkan ke mana cabak hidung mana
Eta mah kebenaran. Ngeunaheun. Coba deui. Nah, penasaran. Coba deui. Katagihan. Coba deui. Kabiasa. Contohnya gitu Jadi kebiasa. Jadi Arif mana? Arif nunjuk nyekel irung. Jadi panggil. Kardi kan? Tadi kenapa gawean naon wae? Boga babaturan abdi. Tiap aya punten ieu bahasa Jawa susu atawa bujur, susu sok dikodok. Tiga kata lah tuh ada kodok. Si eta mah mun ningali bujur sok dikocoek. Dikata lah tika ieu ada bool. Ulah tika kitu ulah betul. Beda mun ayarana sok dilacit disebut si acit. Eta teh paling. Ayeuna nama orang jadi ismul zakir. Jadi orang mah jelema nu tukang zikir. Adep mana? Adep Suryalaya. Tahu. Arif mana? Arif Ikhwan dan Ikhwan ini. Apa aya Arif Ikhwan mau jerakin gitu. Arif nu sok zikir, tah eta jadi fa'il. Ayo apa yang mau kita kerjakan secara kontinu sehingga kita dijadikan fa'il dalam pekerjaan tersebut. Maka lamun fi'ilna mulia urang kabawa mulia, lamun fi'ilna hina urang kabawa hina anta ma'ama fa'alta. Wa yamutul insanu fi fa'lihi wa anta ma'ama fa'alta. Manusia akan meninggal dalam kebiasaannya, maka kamu adalah kebiasaanmu. Rek naon dijadikan kebiasaan keur urang. Aduh Kang Abdi mah hayang biasa jadi acengan ngaji. Mimitian. Saha ka hiji mah? Kabeneran itu kurang teket poho. Hiji kabeneran. Sanajan nu perkara kabeneran. Dua penasaran. Aya katilu kali mah? Kabiasa. Wis. Ketagihan. Opat? Kabiasa. 5 wata genap. Geus jadi dulu ieu teh. Ayo naon rek dimimitikeun urang ieu? Fa'il. Jadi mun hayang disebut fa'il teh mungkinna naonna? Fi'ilna pagawean. Kakarak urang bakal ropa. Lamun fi'ilna ropa sanajan diropakeunna urang teh almarfu bisuyuhina. Mereka deui. Tah lamun urang migawe pagawean nu marulia maka urang teh bakal kabawa ropa teh naon? Mulia. Sanajan ceuk tadi dimuliakeunna urang mah kusaha? Ku guru. Dimuliakeunna urang teh ku ku guru musik, ku Allah melalui guru kitu kudu kawahabi bener. Ku Allah melalui muliana sate urang teh tapi keke urang bakal kabawa mulia ku pagawean urang, maka jadilah fa'il. Kudu ngadamelan takwa desanya hebat dulu. Takwa amar ma'ruf nahi munkar, jaga perintah Allah ngajauhan larangan Allah, maka kudu soleh amal budi pekerti, kudu sesuai dengan hukum Islam kan penyakit hati kudu ngalamun kieu ken. Eta mah ngalamun. Naon urang dipegawean cek urang ku urang nu alus nu istiqomah. Sugan urang mah moal ka Suryalaya teh mere sangu kanu jaga di hareup. Terus tiap bulan. Harus tibatan gede tapi putus. Kata teman saya Pak Joni, Om Joni,
Sangaran nasi bapak isu disebut Mr. John anu boga Indosat atau sedih di Singapura mana maju itu jika kan tukang cakwe di kau cing aduh ngahinakeun urang teh gitu-gitu teh ngapain coba hai Ustaz saya itu hanya kumpulkan duit kecil duit kecil itu saya kumpulkan lah Ustaz. Pada kita ngomongin ke Cina orang Singapura kecil lece itu siling saya kumpulkan semua siling kalau Ustaz kan duitnya besar banyak iya om siling 2 truk sehari setiap hari saya banyak datangnya 7 tahun sekali ya mending siling 2 truk atau mana nama duit receh abdi mah ngan orang miskin cek manehna ngan kur ngumpulkeun duit receh 1 perak 2 perak tina pulsa tina Indosat kan sapoe 10 truk Ustaz mah duitna gede nya kan 7 tahun sekali mending mana ayeuna urang Amalia nu leutik nu dipayengkeun bakal leuwih alus teh badan bari pegat-pegat tinggi dan 100.000 beres geus teh kalinya tadi balikan deui nanyakeun ka Kang kitu cenah kumaha abi bina asma teh cenah asma kadua wayan takilu min ismin ila ismin akhir bi idzni syaihi menang napi tina asma hiji kana asma nu sejen kudu izin syekh abdi nanyakeun ka pangarsa wa malam Kamis pas bewe wa pupus pak kumaha lamun oba mawat sanu mina geura kumaha ke aing di bejaan sih bejaan kumaha ke aing datangan sih di bejaan mun maot mah da ayeuna geus panakeun jeung wa da impinan jangan balikan deui gitu bisina kitu urang 100.000 teh plengge saumur-umur teh dikir-dikir deui da geus nepi aya nu geus 6 tahun di Nagrog unggal bulan beres 100.000 canggih biji teh kaena tah itu nah disini jadinya numpak motor onyok ngan maju mayeng jeung mun tumpak motor ninja nu kasarean nu pangeulanana pisah gitu pan aya geuningan dina film budak leutik antara si kelinci dan kura-kura jadi urang manawan kura-kura yang naik kelinci kura-kura yang naik kelinci gitu ya pen kamu sok disebut lambat kura-kura terlambat sote di darat di cai mah gancang itu bener tuh si kalau lambat satu dina awak rumah gancang sabodo-bodona jelema sarembot-lembotna jelema rasana mah geus nepi kitu cara buaya tong sok ayeuna teh ka buaya dina cai mah teh satia ka we teh mun pindah ka darat jadi buaya darat gitu mantak lamun ka saekos kitu banyuran we buku cai itu gara satia jika laki nanti udah kejas hujan bahwa ala anin Nabi halaman 13 ini wa hadhihi nisbatu siddiqil azam allati akhadha batinan anin Nabi sallallahu alaihi wasallam sekarang wa hadha huwa dzikr gitu ya Bismillahirrahmanirrahim Allahu wa rasuluhu wa syuyukhina a'lamu bihaqiqatil muradi wa halan eling-eling za utawi iki iku huwa utawi idza iku adzikru dzikir jadi zatil sina dzikir alladzi kang waqara usna tepakeun ieu Kangjeng Nabi fi qalbihi ing dalam atine siapa Abu Bakar Siddiq wa ana lan naja ieu Kangjeng Nabi bihi kalawan ieu zikir itu banyak versi tentang cara membacanya maaf ya ada yang begini wa hadza huwa dzikrul ladzi wukira fi qalbihi
Wukiro dan tetapakan ieu zikir fi qalbihi ing dalam atine Abu Bakar Siddiq. Wa ana lan najai Abu Bakar Siddiq bihi kalawan zikir kalau wukiro. Mun waqara ka Kanjeng Nabi saurna kitu. Dikauli karena pangandika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tabarrukan salam muga paring rahmat sapa Allah alaihi atas Kanjeng Nabi wa sallamun muga paring kasalamatan Allah Kanjeng Nabi amin. An rabbihi saking pangerane ieu Kanjeng Nabi. Berarti apran hadis kursi. Ma faddala Allah wa rasuluhu a'lamu bihaqiqatil muradi. Ma faddalakum ma faddala orang nono ngamuliaaken Allah kum ing sira kabeh alah ma faddala orang nono unggul kum ing sira kabeh ma faddalakum gitu ya. Orang nono unggul kum ing sira kabeh sapa Abu Bakrin sira Abu Bakar tong ditanding tong ditasdidan. Bikasrati saumin kalawan akeh puasane wala salatin lan kalawan akeh salate. Bal bisyai'in barita kalawan suwi-wiji. Wukira kang den tetepaken ieu sefi qalbihi ing dalam atine Abu Bakar. Kalau sendika sapa Allah Ta'ala alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Allah wa rasuluhu a'lamu bi haqiqatil muradi alladzina tegese wong akeh amanu kang pada iman ya alladzina wa tatmainnu lan nentremaken ieu apa qulubuhum ayat apa wa tatmainnu lan narima tentrem apa qulubuhum sanes nentremaken narima tentrem apa qulubuhum piro-piro atine alladzina bi dzikrillah kalawan eling ing Allah ala eling bizikrillahi wungkul kalawan eling ing Allah. Ada ayat kene teh panas. Itu kopi abina tuh ada. Kesi menit tak kopi nak. Alah eling tak. Jadi cara kan ulang. Plot. Kalau di dewe nya kopi teh punya. Kayak mau ada gitu. Kalau di jalan mau bisa kopi saja loh. Alah eling-eling bizikrillahi wungkul kalawan eling ing Allah tatmainu narima tentrem opo al-qulubu piro-piro ati baca sesawi. Ayo atuh make soda mana baca
Ilahi kumpul eling Allah qulubna lima taqabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi nyanyi orang kena-kenanya. Wa hadza huwa dzikr. Tinggal di dulu. Aduh, tunuh ya oleh. Sudah pilih kata tunuh. Wa hadhihi nisbatu siddiq. Jadinya wa hadhihi tahiyu pisan nisbatu siddiqi nisbat hubunganana Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu al-a'zami anu mulia allati akhadha anu nyana ha kana eta nisbat batinan secara batin alin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan begini dari atasnya. Tiluhurna tinggal ieu balikan deui. Wali qauli sallallahu wasallam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata li aliin kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kurang itu menit-menit bisa disebut Syiah gitu. Kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kan ketahuan sebenarnya kalau orang Syiah nyebutnya alaihi salam. Jadi kalau orang NU, orang Ahlussunnah nyebutnya karramallahu wajhahu. Begitu. Bulan mana? Ya bulan aja. Semua nanti. Itu menjadi kita kopi. Atas Sayyidina Ali, kata baginda Rasul kepada siapa? Sayyidina Ali, ya Aliyu, jangan kami nantu ya udah nanti. Irmid ainak, peremkeun panon, wal siksumba rapatkeun bibir, wa ali lisana tikelkeun letak ka paliluhur, wa qul ucapkeun dina hati maneh. Cenah ngomong kan ku bibir atuh pan tadi kita rapat semua teh kumaha teh. Itu bisa kamu naon teh. Berarti waktu dina naon dia? Dina qalbu. Ieu sim kuring lain keur ngadohirkeun dikir jahar, dikir kopi di. Salah paniwan pemahamanana. Tah siang jadi ngomongkeun dikir kopi dibenteskeun. Aing keur maca kitab, lain keur ngomongkeun dikir kopi nu ayeuna hate uing. Jadi Kangjeng Rasul memerintahkan kepada Sayyidina Ali menjamkan mata, rapatkan bibir, lipatkan lidah ke sebelah atas dan ucapkan dalam hatinya Allahu Allah, Allah lain gitu. Allahu Allah, Allahu Allah, Allah. Itu hiji eta teh. Mun aya saputraan tasbih teh berarti 200. Allah lain. Allahu Allah, Allahu Allah. Begitu dalam hati. Aku ingin baca kitab ya, Sayyidina Ali lain ke nalkin deh. Burung lain kalau disebut nalkin. Ayo kira macan Miftahul Surur bab talkin, toh siang keur nalkin. Hanya kudu kumaha. Baca atuh kumaha kitab na pake teh becus baca lagi deuh, aya lakon eta. Si eta mah ampun ka nya teh penonton gitu. Nemu urang teh ulah pusing ke penonton teh. Urang jadi naon orang jadi naon. Kemain pemain naon oge. Jadi kalau bawa saja rupiah ka dia. Ini ceritanya katanya. Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu diajarkan oleh baginda Rasul zikir jahat. Zikir jahat. Ada sebagian mengatakan beliau ditalkin waktu di Jabal Sur. Di Jabal Sur itu di Guha Sur. Waktu menemani baginda Rasul bersembunyi. Ada yang mengatakan bahwa Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu ditalkinnya itu di Masjid Nabawi.
Setelah selesai pengerjaan Masjid Nabawi, setelah baginda Rasul menikah dengan Siti Aisyah, lalu baginda Rasul memberikan hadiah termahal kepada mertuanya, yaitu zikir jahat. Macam-macam lah versi normal. Bila nak pada ngopi mah, orangnya mah ada entong ini sorangan karunya betul. Kopinya kopi Palembang ya. Baik, gitu. Lalu apa itu namanya? Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu dikejar-kejar oleh para sahabat. Menang naon itu pangersa jeung warna serangan sereng. Nama beda surat beda apa bacaan siapa? Ada dong. Lalu lompat kakang jeung Rasul. Kanjeng Nabi, hoyong ih nu dipasikeun ka Abu Bakar. Ka Abu Bakar we nyuhunkeun. Maka semua sahabat itu meminta talqin zikir dari Sayyidina Abu Bakar. Lalu pada saat baginda Rasulullah SAW sedang melaksanakan haji wada, itu sebagian kaum mengatakan, ada yang mengatakan di bawah pohon saat berangkat dari Madinah menuju Mekah. Ada yang mengatakan di bawah pohon saat melaksanakan perang Tabuk. Ada yang mengatakan di bawah pohon saat baginda Rasul melaksanakan Futuh Mekah. Futuh Mekah dengan haji wada itu sama. Lalu Rasul memanggil menantunya. Jangan dia. Jadi wa ma'antiku anil hawa in wa ila wahyun. Rasul itu tidak pernah berperilaku mengucapkan sesuatu dari hawa nafsunya. Tapi itu panggilan dari Allah. Jadi saat Sayyidina Ali dipanggil itu perintah Allah. Maka saat wakil talqin mentalqin itu sebenarnya perintah Allah. Kumana wakil talqin mentalqin bungan? Ting perintah saya Allah di Allah ala yang itu nyawa. Cuma kayak itu mau ikut wakil talqin segala di sini. Goblok saya ya wae. Embargo. Nagrong itu seperti embargo. Tiku saya baru kali tipusan itu tadi dengan gitu saya. Lalu pada saat Sayyidina Abu Bakar Siddiq diajarkan, Sayyidina Ali dipanggil, sini sok, perempuan soca, kado abdas, kado perempuan soca, lipatkan bibir, lipatkan lidah kapal itu, tunggukan kapal ikiau, sebut, Allah, sarkan jeung Rasul terus dikira. Sayyidina Ali keluar sarangan sering. Nah, Sayyidina Ali membaca salat kieu. Beda aja lu tadi Abu Bakar. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar dongkap ke Kanjeng Rasul. Cep, beneran cep da kami nantu. Ai itu jang Ali dipaparin naon atuh tambah bentang. Atuh teruskeun we ku apa kali itu nyalira. Bro, sahabat tidak rongkap ke saat ke Sayyidina Ali. Itu para syekh 738 tuh ya mah. Biasa we mah biasa. Goblok itu jadi ngajak pasea itu mah. Rongkap ke Sayyidina Ali. Sayyidina Abu Bakar nunalkin dikir jahar ke Sayyidina Ali, tapi Sayyidina Ali nunalkin dikir kopi ke Sayyidina Abu Bakar. Fahadi nisbatu Siddiq. Tadinya nasabna, nisbatna, silsilana Sayyidina Abu Bakar Siddiq Al-A'zam anu mulia akan Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu berarti mursidna Sayyidina Ali dina dikir jahat. Tapi Sayyidina Ali jadi mursidna dikir kopi. Sayyidina Abu Bakar gitu hebat. Sini jelek, ini mah daripada jelek. Amis. Saya nggak bulan ya. Dengan bersama. Oh, benar. Takarannya pas saya keren. Baik. Sayyidina Abu Bakar Siddiq ka Sayyidina allati akhodah anu Sayyidina Abu Bakar ngalap jadi talqin
nyanak eta zikir teh eta nisbat teh batinan secara dan secara zahirna maka Sayyidina Ali Sayyidina Abu Bakar teh nyanak dikir kopi di saha Sayyidina Ali secara naonna zahir. nah jadi parem ieu aja kata secara zahir suruh kasih tapi secara batin mah nyanak ti Kanjeng jadi lamun urang ayeuna secara zahir nanti wakil secara batin mah ti Kanjeng nah itu atuh tekan di ngawak-ngawak teh aduh teu kumaha angel ngawak-ngawak teh Angel. balikan deui Sayyidina Abu Bakar teh diajarkeun ku Kangjeng Rasul teh dikenal atuh Sayyidina Ali teh sadayana sahabat teh nyuhunkeun talqin dikir jahar ka saha jadi secara dohir mah Sayyidina Ali jeung sadayana teh talqin dikir jahar teh ku saha secara batin mah teh Kangjeng ningang Sayyidina Ali ditalqinkeun zikir ku saha ku Kangjeng Nabi para sahabat ngumpul ka saha Sayyidina Ali nyuhunkeun talqin zikir kopi secara zahir maka Sayyidina Ali secara batin maka Kanjeng Nabi jadi lamun urang ayeuna ditalqin dikir jahar dikir kopi ku wakil talqin teh secara zahir secara batin maka saha Kanjeng Nabi gitu kados batinan anin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa hadza huwa dzikr tah ieu zikir naon teh khafi teh alladzi wukira fi qalbihi nu terus digederkeun dina qalbuna Sayyidina Abu Bakar Siddiq wa ana bihi terus atawa unia terus dilaksanakeun unia bihi dilanggengkeun teu eureun liqaulihi sallallahu alaihi wasallam dugikakeun disebat ku Kangjeng Nabi kanyahoan ku mursyid beureun padahal di jasana mah kusaha Sayyidina Ali tapi ku Kangjeng Rasul kanyahoan ma fadalakum Abu Bakar bahwa Abu Bakar itu mulia tidak mulia Sayyidina Abu Bakar Siddiq bikasrati shaumi karena menurut kaul Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu hampir 20 tahun puasa sabada jadi sahabat di Islam lebat Islam nuturkeun Kanjeng Nabi itu 20 tahun wala sholatin dan tidak karena sholatnya beliau Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu sampai berdirinya itu di pinggir dekat rumah Rasul dekat kamar Aisyah kan waktu itu masih Nabawi karek segede gitu karena apa karena ada tali yang terus berdiri nangtung deui salat sehingga dia pernah bertanya kepada Siti Aisyah neng naonnya pada melan si ujang anu can didamelan ku bapak saur Siti Aisyah naon nu dipidamel ku bapak sesami sareng dipidamel ku Kangjeng Nabi nyeples da aya bedana edan eta mitoha kabina teh kitu da ai kabina teh nitah he humul ayo ada dendamnya nitah lain terus kecuali hiji padamelan eta ngahuapan jalmi anu naon jalmi anu lolong aki-aki nu aya di pasar Madinah teh anu tukang ngejelekan Kanjeng Nabi teh eta mah nah intina geus nyeples sehingga ku Kanjeng Nabi dicarioskeun bahwa Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu mulia bukan karena saumnya bukan karena salatnya bal bisyai'in wukira fi qalbihi tetapi karena ada sesuatu yang terus dilaksanakan di dalam hatinya. Kalau Allah Ta'ala Allah berfirman dalam Al-Quran alladzina amanu orang-orang yang beriman wa tatmainnu qulubuhum bi dzikrillah dan menenteramkan hatinya dengan banyak berzikir kepada Allah. Cukupnya mana mah kuat iman jeung loba dikir ngalah tenang hati.
Tapi kan jelema teu gae. Bari kitu tenang-tenang kumaha. Alah, toh ditamahan ku eta alat tahdid dia teh sebagai taukir. Cing eneng goblok kurang begitu. Ngan ukur ku zikir ka Allah, hati orang bisa tenang. Ayo orang geuningan dikir ieu can tenang-tenang berarti can dikirnya. Kudu tepi ka irahan dikir teh kudu tika tenang. Kudu tika karasa tenangna, karasa itminanul qulubna. Jadi can karasa mah can naon? Can kaeureun. Gitu. Lain eureun urang mah nyelangan heula. Sayyidina aduh loba pada melani barang heula. Lain naon? Lain eureun gitu. Engke teruskeun deui dikir deui teruskeun deui. Tapi ka tentrem hatina maka rata-rata orang-orang yang menentamkan dikirnya dalam hatinya, dia wafatnya itu tersenyum, wafatnya itu bahagia, wafatnya itu tenang, lain guguli pakan ngorok tu para lugu. Seperti itu. Nah, ukur dikir kalon bisa nentremkeun hati. Jadi kenapa Abu Bakar orangnya kalem, tenang? Karena memang dikirnya sudah sampai. Sayyidina Ali nujuna tepan dibunuh kusaha ngaranna teh poli Wuhail gitu Muljam ya hah Ibnu Muljam ku padang ku tumak nah itu anten pas beres salat assalamualaikum iya geuti oh geuning aing teh dibunuh rek ditarik kira-kira mun ditarik keur kieu nyeri urang salat deui cabut jebret sugan ngagoakeun salat ieu sebab maka di sini disebutkan as-salatu unsul mukminin. Salat itu adalah bermesraannya seorang yang beriman. Pada dirinya keur bermesraannya pamajikan yang teu karasana naon? Budak katajong. Piringa bongbeng brang. Kumaha geus ngaregeng naon gitu tah. Geus teu karasa naon. Itu maka pas dicabut jadi tepat. Maka pas selesai beliau wafat dalam keadaan berzikir. Bahkan yang lebih lucu lagi, waktu Pangarsawa dinyatakan wafat oleh dokter karena bingung. Nadi tidak ada, ini tidak ada, tapi di mesin itu ada suara tuk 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 tuk. Ini masih ada pada dia, ini tidak ada lurus, tapi suara itu masih ada tuk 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 dinarekam dipasangkan tuk tuk. Ini apa ini coba? Hayo pun bapak pakai kagak salah tuh kotos berem darah tuh tik tik tik. Jadi lo ayatnya kayak apa? Tapi tak ayat naik dia, tapi ketukannya ada. Asal pun biang guys dok guys. Eta mah dikir kopina meureunna. Jadi dikir kopi itu tidak berhenti. Ini bukan kata orang lain, aing mah sorangan pan kieu atuh. Tidak berhenti. Mantak pantes saur pantenna lamun urang hayang sare dihitung dikir memeh sarena naon? Dikir. Ye lamun memeh mau ta urang keur dikir mau ta ge? Dikir. Kumaha lamun memeh sarena urang ingat ka awewe? Maka mau dikitukeun dalam aku berkelan gitu. Jadi lagu omah gitu. Dimasak alat jantung kalau bijil lagu omah gitu. Maka seperti itulah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Maka seperti itulah juga yang diceritakan kepada kita. Allah a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah